Doakan kurang sadayana padan remil sing panjang yuswana diberkahkan rizkina. Tapi badai didoakan enggal ngalih ente. Mudah-mudahan sing betah padan remil di dia pak. Jarang-jarang warga Cisompet kengeng pak komandan seperti skill. Mudah-mudahan sing betah langkungnya nakasayan kang Cisompet. Anu salajengna penten sim kuring ngaturkeun rewu nuhun laksa ketika bingahan ka Bapak Camat nu parantos ngarojong oge kana acara terus selenggarana acara ieu mung hanyakalna panginten kebersamaan urang sareng Pak Camat Eli teh panginten mung dugi ka ayeuna rupina ieu teh rupina sakantenan paturai tineung Pak Camat Pak Bu kitu nya ya. Mudah-mudahan Pak Camat engke aya waktos lah kangge ngucapkeun panginten ucapan paturai tineungna di dieu sok itu. Anu salajengna Pak Kapolsek ucapan selamat datang di Simkuring Wilujeng Sumping oge di Kecamatan Cisompet. Kieu panginten mudah-mudahan Pak Kapolsek oge tiasa sasarengan sareng warga Cisompet di dieu kangge ngahadirkeun keberkahan di Kecamatan Cisompet. Bapak-bapak sadayana teu seueur anu bisa ngem ku Simkuring sebagai panitia ningal waktos sareng acara anu aya di agenda Pak Wabub anu sakitu padatna dina resan ieu Simkuring nu pertama ngahaturkeun rewu nuhun laksa ketika bingahan ka sadayana warga masyarakat Cisompet anu parantos ngarojong kana terselenggarana ieu acara. Ieu acara teh dina raraga ngamumule seni tradisional Sunda Isin atuh ku Padan Ramil anu asalna ti Jawa Tengah ieu hoyong ngamumule seni tradisional Sunda. Piraku urang-urang Cisompet, piraku urang pituin Cisompet henteu kersa ngamumule. Kumargi kitu mangga ku urang-urang mumule ti ayeuna sasarengan sareng inisiatif Pa Muspika ti Muspika ieu, ieu lamun teu ku urang lamun teu ti ayeuna iraha deui sareng kusaha deui. Siap ngalestarikeun seni tradisional, Pak? Alhamdulillah nu salajengna panginten Simkuring nganuhunkeun ka sadayana panitia anu parantos tiasa kerjasama ngahadirkeun sehingga terselenggarana ieu acara kalayan insyaallah sukses tanpa aya hambatan apapun. KPLN-na disubna oge teu kalangkung ngahaturkeun rewu nuhun ka sadayana. Sakitu rupina supados henteu nyangkolong teuing kana waktos. Hapunten ti Simkuring billahi bisabilil haq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.